diatur ku ilmu fikih opat perkara hiji ubudiah, kedua muamalah, nomor katilu munakahat, nomor kaopat jinayat, memantak munutu mondok neraka. Neku maha boro-boro katorekat boro-boro kahakekat atuh syariat ge ese. Numendek ke kula ikat ka kota sedih jasa nelenu salat di Al Ittihad atawa di Al Azam kopeahna ka hareup atawa kadang-kadang bukna ka dieu barang di deuleu jaca kula polisi tamah Allahu Akbar. Polisi teu ngaji tapi da iyalah ieu bersyariat bae sakitu. Di beulungna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Kaluar tina lauk Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk nun tanggal 10 Asyura. Waduh luar biasa 10 Asyura. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikan titahnyen kapal Kanjeng Nabi Nuh nyen kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sajodo-sajodok kur dipuatin ka kapal dipuatinlah ka kapal angkleng-angklengan di luhur kapal mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Kanjeng Nabi Nuh coba sesak-sesak kumpul-kumpul kitu. Dikarumpulkeun sesak aya gandum, aya kurma, roti bubuk-bubuk. Beas dihijikeun. Ayat 7 rupa rempah-rempah dibubur ku Kanjeng Nabi. Uyah jadi teu diuyah. Ngaranna bubur tanpa garam. Dibubur tii. Yes, juli dalah. Tah eta tanggal 10 Asyura.